Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hancang harapan ngalogat kitab Syarah Sulamut Taufik bagian halaman 77 hancana wa taksyifu lil aurah indaman yahrumu nadruhu. Qolal mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin ya Allahu ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa taksyifu jeung mukakeun lil aurati kana aurat indaman mungguh jalma yahrumu anu haram naon nadruhu ningali na itu man. Wa huwa sareng ari itu man eta al ajnabiyu deungeun-deungeun ilaihi ka itu mutakasyif. Ayal mutakasyifu tegesna ka jalma anu mukakeun. Au fil khalwati atanapi dina waktu nyepen lewoiri wardin karena henteu aya tujuan aya hajatin tegesna pangabutuh ila taksyif kana ila taksyifi kana mukakeun bihilafima ku perbeda perkara lawih taja lamun mikabutuh jalma ila zalika kana itu taksyif ligatisalin karena pikeun adus awis tihdadin atanapi nyukuran bulu wahwa sareng ari itu istihdad eta izalatus sya'ril anati ngalengitkeun bulu kempung bil hadidi kubosi au nahwi zalika atanapi bangsa na itu hadid painahu dataisanya na itu taksyif eta layah rumute haram itu taksyif kama sapertikeun perkara afada anu geus maedahkeun hukana eta ma saha ar-Romli Imam Romli wastiqbalul kiblati sareng madep ka kiblat awis tidbariha atawa nukangan kiblat fil fadoi di sampalan bibaulin kalawan kiih awo itin atawa kalawan ngising minogoy riha ilin kalawan henteu aya anu ngahalangan min saubin nyatana tina pakaian au jidarin atawa tina bilik au syajarin atawa tatangkalan au jida atawa dipanggihan naon alha ilu anu ngahalangan lakin kana tatapina bukti itu hail eta ba'da jauh anhu ti itu si jalma aksaro kalawan lebih jauh min salah sati adroin tibatan tilu pirang-pirang siku aulam ya ba'ud atanapi hente jauh itu hail anhu ti itu jalma lakin kana tetapina bukti itu hail ayil hail tegesna anu ngahalangan eta akolu lewih saetik min sulu sayidiroin tina dua pertilu siku payahrumu mangka haram naun dalika itu akol illa fil ma'di kajaba dina tempat anu dicawiskeun illa fil mi'adi kajaba dina tempat anu dicawiskeun lidzalika fikeun pikeun itu goit atawa bawal ae li ihrajil bauli tegesna pikeun ngaluarkeun baul awil goiti atawa goit falayahrumu mangka henteu haram itu mu'ad qala parantos ngadawu saha Romli Imam Romli fi syarhi hidayatin nasi dina kitab hidayah hadiah artinya hadiyatun nasi walhasilu jeung ari anu hasil eta annastiqbalaha saestuna ari madepna kana itu kiblat wastidbaruha sareng nukanganna itu kiblat fi fadoin disampalan ghairu muadin kalawan henteu dicawiskeun lidzalika pikeun itu kulun bila satrotin kalawan henteu make satro haramun eta teh haram au fi ghairi muadin atawa dina salianti anu dicawiskeun lidzalika pikeun itu kulun bisatrotin kalawan make satro atanapi tutup-tutup hilaful aula eta teh hilaful aula wayapi jeung cukup naon antakuna yen kabuktian naon asatrotu tutup-tutupna eta min zujajin tina kaca au fi muadin atawa dina anu dicawiskeun walau bila satrotin jeung sanajan kalawan henteu make tutup-tutup pala hurmata mangka teu aya haram eta tetep wala karohata jeung teu aya makruh eta tetep wala khilafal aula jeung henteu aya khilaful aula eta tetep
intaha paragat itu kawal. Watagawutu jeng kiih ngising. Dua nana berartinya alal kubri dina luhurun pakuburan al-muhtaromi anu dimulyakan. Kola parantos ngadawu sal-husni imam husni. Kana lafad wayahrumu. Wayahrumu sarang haram naon al-baulu kiih alal kubri dina luhurun pakuburan. Kama sepertikan perkara yahrumu anu haram naon al-julusu diuk alaihi dina itu kubur. Intaha paragat kasauran imam husni. Walbaulu sareng kiih fil masjidi di jero masjid walau fi inain jeng sanajan eta dina jero wadah ala rojih netepan kana kaul rojih al-mufti anu mere fatwa bihi kana itu haram. Kama sepertikan perkara afada anu ngisma edahkan hu kana itu ema saha al-husni imam husni. Wa mislul masjid jeng eta tetep seperti masjid rohbatuhu ari tepasna itu masjid. La harimuhu te emperna itu masjid. Walal mu'zami jeng netepan kana anu diagungkan kamaudi'i nusukin sepertikan tempat ibadah haji atawa umroh dayikin anu rupak kal jumroti sepertikan jumroh wal mas'ari jeng mas'aril haram wal kozahi jeng tanah kozah wasopa jeng bukit sopa wal marwata jeng bukit marwah bihilafi arofata ku perbeda arofah wa muzdalifata jeng muzdalifah wa mina sareng mina li si'atiha karena legakna itu nukabe. Kama sepertikan perkara nakola anu geus nukil hu kana itu ema saha al-Kurdi imam Kurdi an ba'dil ulama'i ti sapalihna para ulama. Par'un wallahu a'lamu bis-shawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.